La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha Paslun ari ieu eta hiji pasal binisbatil alfadi tetep dina netelakeun nisbat pirang-pirang lapad lil maani kana pirang-pirang makna wa nisbatul alfadi sareng ari nisbat pirang-pirang lapad lil ma'ani kana pirang-pirang makna khamsatu aqsamin eta lima pirang-pirang bagian bila nuksonin kalawan henteu kurang mana nu lima tawattu'un tegesna kahiji tawattu jadi badal tina lapad khamsatu aqsam tasyakukun kadua tasyakuk takholupun katilu takholup wal istiroku kaupat istirok aksuhu anu arisa balik na ye istirok at tarodupu eta tarodup walabdu jeng ari lapad imma tolabun eta bohnah ayalapad tolab au khobarun atawa ayalapad khobar wa awalun jeung ari anu kahiji na anu kahiji teh ieu di dieu na anu kahiji teh tolab ieu tolab teh wa awalun jeung ari anu kahiji tolab teh salah satun eta tilu satud karu sakedeung deui bakal dicaritakeun ieu salasa amrun tegasna kahiji amar ma'asti'la'in sartana narima luhur wa'aksuhu jeung ari sabalikna ye amar du'a'un eta du'a wapit tasawi jeung dina anu narima papak paltimasun maka eta ari iltimas waqa'a eta tumiba ye iltimas tabarukan au salah sareng bismillahirrahmanirrahim pasal
Jeung eta tetep dina anu narima papak hari iltimas Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu pasal musonib arek netelakeun nisbat lapad kana makna. Ari nisbat teh hubungan. Berarti ieu pasal rek netelakeun hubungan lapad jeung makna. Kunaon urang make kudu nyaho nisbat lapad kana makna supaya urang bisa nganilai naha omongan urang teh bener atawa salah, naha omongan batur teh bener atawa salah. Jadi kapanggihna diantarana ku nganyahokeun nisbat omongan jeung makna. Nisbat lapad jeung makna. Saur musonib wa nisbatul alfadi lil ma'ani khomsatu aksamin bila nuksoni. Nisbat lapad kana makna eta teh aya lima. Wiandai. Nisbat lapad kana makna eta teh aya lima. Nomor kahiji tawatu. Nomor kadua tasakuk. Nomor katilu takholuk. Nomor kaopat istirok. Nomor kalima taroduk. Wihandai. Nisbat lapad kana makna teh eta aya lima. Hiji tawatu, dua tasaku, tilu taholu, opat istirok, lima tarodu. Ayeuna urang pesek hiji-hiji, urang buka dipisah-pisah. Naon hiji-hijian tina tawatu, tasakuk, taholub, istirok, jeng tarodub teh. Tungkul heula tempo kana sarahna. Ari ngaran tawatu nyaeta patokanana. Biang kanal maknal wahidu. Mustawiyan fi aprodihi min goiri ikhtilafin wa tafawutin piha. Naon cenah? Bi angkanal ma'nal wahidu mustawiyan fi aprodihi min goiri ikhtilafin wa tafawutin piha. Bi angkana kurekaan yen bukti naon al ma'nal wahidu makna anu sahiji. Mustawiyan eta anu narima papak pi aprodihi dina pirang-pirang aprodna ieu makna wahid bagianna aprod. Min goiri tilapin barina teu aya beda-beda watapautin jeung undak usup pihak dina ieu aprod. Hiji tawatu contohna mana saperti lapad insan. Ari insan teh makna wahid dina insan teh naon?
Hayawan. Hayawanun natik. Aprod tina insan sawai. Jaed. Umar. Bakar. Ayeuna jaed hayawanun natik. Hayawanun natik. Umar hayawanun natik. Hayawanun natik. Khalid hayawanun natik. Bakar hayawanun natik. Hayawanun. Min ghairi tilafin wa tafawutin pihak bari diantara aprod makna wahid eta eueuh beda-beda jeung eueuh undak usukna. Henteu kieu ari jaed mah jelema pisan kitu. Ari Khalid mah rada jelema kitu henteu. Nah, ari Umar mah jelema meusan. Ari Bakar mah hampir jelema kitu henteu. Henteu. Min goiri tilapin watapautin pihak nukitu ngarane tawatu biangkanal maknal wahidu mustawiyan pi aprodihi min goiri tilapin watapautin pihak. Paham pika dia? Ula api-api paham, paham sok obrolkan. Mumpung di dia kene. Ngerti itu nisbat tawatu. Kata undak usuk namanya mak. Uwa tingkatan. Uwa sugan jayat mah jelema pisan. Undak usuknya tingkatan. Uwa tingkatan ya uwa beda-beda. Sarua weh hayawanun natik. Jayat hayawanun natik. Umar hayawanun natik. Bakar hayawanun natik sugan. Jayat hayawanun natik pisan. Tentu. Umar imarada hayawanun natik. Iya mah Usman hampir hayawanun natik. Pantai gitu. Sarua weh jahit Umar Bakar oke naon. Hayawanun natik sarua insan. Nuk itu ngarana nisbat tawatu. Aprod. Min gueriti lapin watau putin pihak bari ewe. Beda-beda jeng ewe undak usuk dina iya aprod. Biangkanal makna wahidu mustawiyan pi aprodihi min goiri tilapin watafawutin pihak. Dua. Nomor kedua nyaeta tasyakuk. Naon cenah? Ari tasyakuk mah lalawanan tina tawatu. Mana bi ayakuna al maknal wahidu laisa mustawiyan pi aprodihi bal muhtalipun wa mutafawitun biha. Bi ayakuna kurekanin bukti naon al maknal wahidu mana nusahiji lai setan te ya maknal wahid mustawian etanu narima papak pi aprodihi dina pirang-pirang aprodna ya maknal wahid bal muhtalipun balik tanu beda-beda wa mutapawitun jeng anu aya undak usukne pihak dina ya aprod. Mana contohna nur lapa daun sana nur ayo nur tenaon cahaya. Cik ari cahaya, aprod cahaya, cahaya nanoe? Cahaya matahari, cahaya bulan, cahaya bintang, cahaya lampu, cahaya seno, cahaya HP, cahaya korek, cahaya senter. Eta aprod cahayanya, aprod cahaya. Cik, eta aprodna beda-beda te? Beda-beda. Aya undak usuk naya? Aya. Nupang caangna sinar panon poe gitunya anu rada meusan bulan anu rada redup bintang tadi mantunya sugan jaed mah jelema pisan mantu gitu Abu Bakar mah rada setengah jelema gitunya Umar mah hampir jelema mantu gitu dan tadi mantu disebut nisbat. Nisbat tau tadi mah tawatu nu ayeuna mah nisbat tasakuk aya itilaf jeung aya
tapawut dina naone dina aprodna bi ayakunal ma'nal wahidu laisa mustawiyan ti aprodi bal mukhtalifun wa mutapawitun fiha. Sabarata? Dua. Paham yang tinggalnya? Ini sebat lapan karena makna esina ayat lima hiji tawatu dua asyaku tilu takhalu opat istirah lima arodu ngaran tawatu bi arkanal mana wahidu sabiya biakronihi min gairi ilapin matapahutin fiha. Contohnya lapat insanun ngaran tasakuk bi ayakuna makna lahiru lisan mustamiyan bi aprodi bal mustalipun wa mutapawitun biha. Contohnya nurun. Paham gedenya? Tilu takholub. Takholub sok disebut deui tabayun. Eta huruf teh silih sulayaan, ari tabayun teh silih bedaan. Bisa dua-dua keneh. Tabayun kabagi dua. Hiji tabayun kuli, dua tabayun juz'i. Iya. Ieu tabayun teh kabagi dua, hiji tabayun kuli, dua tabayun juz'i. Mana tabayun kuli? Ari tabayun teh silih bedaan, ari kuli teh sakabehna. Berarti sama sekali eueut titik sama. Sama sekali eueut titik temu. Mana contohnya? Contohnya seperti makna insan jeung makna paros. Jadi insan lain paros, paros lain insan. Istuning antara paros jeung insan teh tabayun kuli alias takholub kuli. Kela dahar heula. Dia masuk gitu hari bagian pidato semangat bagian ngadengekeun lemah. Tinggal lagunya. Parah gitu mah. Aing Gustin Agung. Picik ya. Lain kuat begadang awakna. Pak bujangan mah. Kok lemah kieu. Foto tulakan mah eta. Tulakan teh mah tulakan, tulakan tadi. Da kudu jeung urang. Sekande ka. Ieu teh. Kuat ya, kuat ya, tapi kuat ya. Ini mau lomba, aneh jadi kalangan tuh jalan, nggak bisa kalah pang jalan. Kalau nya harus jalan. Apa harus? Titik semak, titik temu. Mana harus berarti kita untuk haji, hayang. Lebih pintar. Kuat, betul betul. Apa yang nak tunggu masih jalan? Aing geura sapa nang balik aja teh. Aing. Ieu tadi. Teh manakibat. Nah eta tabayun kuli atau takholub kuli. Contohnya seperti insan jeung paros. Ya, insan lain paros, paros lain insan. Seperti tadi. Jangan kitu alus teh. Lamun aya nu nanyakeun kumaha bedana insan jeung paros? Jawabnya insan lain paros, paros lain insan. Kita bayar beda pisan tabayun. Ya tadi ajengan naraskeun kumaha perbedaan jilim jeung dat? Jawab ku nisbat. Nisbat tasakuk lain, tawatu lain. Tabayun kuli lain gitu. Sabab aya titik sama, aya titik singgung. Nah, nu kadua adalah tabayun juz'i. Nah, tabayun juz'i. Ganggu pisan. Ari tabayun juz'i eusina aya dua. Nah, tinggal kita. Alama yasmulu tabayun juz'i payad hulupi hiji umum khusus min wajhin. Dua umum khusus min itlak. Itlak iya maksudnya. Samilah, sami tambah beda harap jarum ku min jeung banyak. Nah, jadi Wahdi,
Nismat lapan karena makna teh atau nismat lapan karena makna teh sina aya 5 hiji tawatu 2 tasakuk 3 taholub atanapi tabayun. Tabayun teh kabagi 2 hiji tabayun kuli. 2 tabayun contoh tabayun kuli insan jeung paros insan jeung paros tabayun juj'i sina aya sabaraha 2 hiji umum khusus min wajib 2 umum khusus min itlak tadi kan diskemakeun teh kitu. Naon ari ngaran umum khusus min wajib jeung naon ari ngaran umum khusus min itlak. Maka balik deui tah kana halaman 41. Nah, tinggali tah halaman 41. Nu disebut umum khusus min wajhin adalah tanu kadua asan ayya jatami'a fi madatin wa yan paridu kulun minhuma fi madatin ukhra aya jatami'a yen narima kumpul dua perkara fi madatin dina hiji waruga wayan paridu jeung mencil naon kulun saban-saban sahiji minhuma tina ieu dua perkara fi madatin ukhra dina waruga anu sejen. Mana contohna insan jeung abyad insan lain bodas, bodas lain insan ngan terkadang kumpul nya insan nya bodas. Contohna jang bebe na jangan bebe insan ongkoh abiad ongkoh nah ngarana nu kitu teh nisbat umum khusus min wajib Sunda na masuk itu nya bodas lain insan insan lain bodas ngan terkadang kumpulnya insannya bodas nu kitu ngaranna umum khusus min aya jetami a bimadatin wayan paridu kullun minhuma bimadatin ukhra aya urang mah ngapalkeun teh sok make rumus sok pahili teh umum khusus min bakti min wajib jeung umum khusus min lak teh abdi mah sok ngarumus teh kuah kuah berarti wayan paridu kulun minhuma gitu. Oh berarti kulun teh wajhin kuah kulun wajhin dina otak teh ditanamkeun teh eta. Jadi oh lamun wayan paridu kulun minhuma oh berarti umum khusus min wajhin ingat kata kuah gitu. Lamun wayan paridu ahaduhuma oh berarti eta mah min itlak gitu. Nya tangarana umum khusus min wajhin aya jetami api madatin wayan paridu kuna min huma pimadatin contona insan jeung bodas insan lain bodas bodas lain ngan terkadang kumpulnya insannya bodas dua bagian tina tabayun juj'i teh nyaeta umum khusus min itlak. Naon eta? Sarua mimiti nama aya jetami'a pimadatin wayan paridu ahaduhuma pimadatin uhro. Mana contohna insan jeung hayawan. Awas sakur-sakur ieu maksudna teh. Sakur-sakur insan eta hayawan ngan teu sakur-sakur hayawan eta da aya hayawan nu lain insan saperti kuda nu tadi tah dat jeung jirim sakur-sakur jirim eta dat ngan teu sakur-sakur dat eta jirim da aya dat nu lain jirimnya eta dat Allah sakur-sakur ngising pasti kiih ngan teu sakur-sakur kiih pasti ngising nu kitu ngaranna nisbat umum khusus min itlak aya jetami a pimadatin wayan paridu ahaduhuma pimadatin ukhra bedana eta aya wayan paridu kulun minhuma
aya wayan paridu anuma lamun wayan paridu kulun min huma disebut umum khusus min bazir ingat kana kata kuah dina otak teh nah lamun wayan paridu anuma disebut umum khusus min itlaq kade sing apa tah utama nama sing bisa nempuan kitabna ieu ngarah dina nalika ngerangkeun deui tangawurukeun deui ka batur teh teu ieu nuturkeun kitab we nuturkeun kitab we hadeui nisbat 8 kana makna teh aya sawara euy 5 hiji tawatu 2 tasyaku 3 akhlu taholu kopla 3 heula nya naon ngaran tawatu ngaran tawatu teh diangkanal ma'nal wahidu mustawiyan fi amrodihi min ghairi ikhtilamin wa tamamatin fiha contohna naon ngaran tasyakuk bi ayyakunal ma'nal wahidu mustawiyan fi amrodihi wa muntalibun wa muntabahitun fiha taholuk teh sok disebut oge tabayun Tabayun teh kabagi dua hiji tabayun kulli dua tabayun juz'i contoh tabayun kulli mana insan je parsu insan je paros tabayun juz'i aya sawaraha aya dua hiji umum khusus min wajhin dua ngaran umum khusus min wajhin aya iya kita pimadati wayan paridu kulun min huma bi madati tuhro contohna sasajeng sendakeun mae manusa lain bodas bodas lain manusa terus nang terkadang-kadang punya insan yang bodas naon ngaran umum khusus min itlaq aya jadana mimadati wajad paridu ahadu wa mimadati nuhro contohna insan sarhana sundakeun sakur-sakur insan eta hayawan sakur-sakur hayawan eta insan daya hayawan insan seperti me sok saurang-saurang ah orang-orang sama tempat tuduh, sok. Jangan, kamu lihat dulu lah. Siap, siap. Nisbat lapad kana makna teh ayal. Ayal lima. Ayal lima hiji. Nisbat hiji tawatu, dua tasaku, tilu taholub, opat, istirok, lima tarodub. Sengis gitu, teh kemah pohon deh. Dipetel hiji-hiji. Oh, iya bener. Tinanu lima. Airnya rantawatu, nyaeta. Di ankanal mana wahidu mustawiyan fi aprodi min berihtilapin watakwa wutin piha nyaita yang kumai bahasa nanti bukti kurekaanin bukti tuh gambaran yang bukti makna nusaiji eta akur gina pirang-pirang aprodna bari tenarima beda-beda jeng teundak unduk undak usuk gina eta aprodna seperti kecapi seperti insan eta insan teh sapertos jaed aprod dina insan teh sate jaed Umar Bakar teh aya beda-bedana jeung aya undak usukna jaed sugan jaed teh jelema anu meusan pisan Umar jelema satengah naon deui Bakar jelema meusan yang BPM jajal lemahan. Halo. Keras nama keras euy. Kerasnya nomor ka 2. Yang BPM di wae euy. Nomor ka 2 nya eta taholub. Tasaku. Gara-gara kawala teh. Para anonde patokanana aya kunal makna wahidu laisa mustawiyan fi aprodihi bal muhtalifun wa kuntama wa mutafawitun fiha. Ya eta gambaran bukti mana saeji anu henteu akur dina pirang-pirang aprodna balik ta beda-beda jeung narima undak usuk dina eta aprodna
seperti dina cahaya apa gitu. Seperti lapat nur. Seperti lapat nur gitu ya. Seperti lapat nur. Sabab mana nur teh? Panan poe, cahaya bulan, cahaya bentang, cahaya HP, cahaya baterai, cahaya kayak gitu. Ngan ayah, ngan sama beda-beda. Ayah nuluih kuat dina naona, dina bercahayana. Seperti bula, seperti panan poe, ngelehkeun cahaya nu sejena. Oke, nu kadua martabatna dina undak usukna teh bulan ngelehkeun cahaya bentang. Bentang ngelehkeun cahaya HP berarti mutawa mutapawi tuntun teh nya. Nu katilu taholupun ya. Aye taholup nya eta disebut tabayun teh. Tabayun kabagi dua hiji tabayun kuli saperti makna insan sareng makna paros. Terus insan lain paros, paros lain insan. Nuka dua tabayun juj'i isina aya dua hiji umum khusus min wajhin, dua umum khusus min itlak. Patokan umum khusus min wajhin aya jatami'a fi madatin wahidatin sok kitunya banyak. Aya jatami'a fi madatin wa yanfaridu kullun min huma fi madatin ukhra. Narima kumpul dua perkara dina waragad anu sahiji jeung mencil yang mencil saban-saban saji tina eta dua perkara gitu pak ya. Dina waragat anu sejen seperti insan sareng abiat insan lain abiat, abiat lain insan ngan terkadang kumpul insan jeung abiat gitu pak. Ada kumpul insan jeung abiat seperti Mang Jaib nya manusia nya bodas. Nukati mon nuka dua tadi teh naon tabayun judi ya anon punten nomor kadua umum khusus min itlak anu tarifna ayat tamia pimadatin wayan paridu ahduhuma pimadatin ukhra yang makumpul dua perkara dina waragan usaiji tim mencis waragan waruga dua perkara dina waruga anu sejena seperti kecap insan sarang hayawan setiap insan pasti hayawan ngan setiap insan hayawan insan da aya da aya anu hayawan tapi lain insan seperti doma hayawan tapi insan tapi lain insan nomor 3 atau 3 aduh dina nisbat marapa nisbat marapa kana pirang-pirang makna teh aya 5 hiji tawatu nu kadua tasakuk nu katilu takhaluk nu kaopat istiro nu kalima tarodup nu kahiji nyatana istiro tawatu naon disebut tawatu diangkanal makna wahidu mustawian fi aprodihi min goirih dilapin wa tawafutin piha kurek angin buktos makna nusahiji etan wakuran dina pirang-pirang aprodna itu makna wahid barina itu beda-beda jeng undak usukna jeng itu jeng te aya undak usukna nya jeng te aya undak usukna dina itu aprod contoh seperti insan. Nuka dua ayang disebut tasakuk disebut tasakuk teh bi ayakunal ma'nal wahidu laisa mustawian piha prodihi bal muhtalifun wa mutafawitun piha kurekan yen kabuktosan makna nu sahiji eta lain makna anu ngakuran dina pirang-pirang aprodna balik tak beda-beda jeng aya undak usukna contoh seperti cahaya anu katilu aya nu disebutkeun taholuk disebut taholuk teh atanapi disal tahuluk teh atanapi disebut tabayun tabayun kabagi dua hiji ata ayat tabayun kuli nu kadua ayat tabayun juz'i contoh tabayun kuli seperti insan jeung paros nu kadua tabayun juz'i kabagi dua ayat umum khusus min wajhin nu kadua ayat umum khusus min itlaq. Naon disebut tabayun anu umum khusus min wajhin nyatana ayaz tami api madatin wayan paridu kulun min huma api madatin ukhro narima kumpul dina waruga jeng mencil dinas mencil saka saban-saban sahiji dina saban-saban sahiji dina waruga anu sejen contoh seperti insan jeng abiyad anu kadua nyatana tabayun umum khusus min itlaq
nu disebut umum khusus milik imin itak teh ayaj tamia fimadatin wayan paidu ahaduhuma fimadatin ukhro, contoh seperti insan jeng hayawan. Mama cina. Bismillahirrahmanirrahim. Nisbat lapad kana makna atanapi hubungan lapad jeung makna. Jumlahna aya 5. Hiji tawatu, dua tasyakku, tilu takholuk, eta opat istirok, lima alus sok kurang petel teh hiji-hiji kan petel jeung petel petel hiji tawatu naon ari ngaran tawatu bi angkanal makna wahidu mustawiyan pi aprodihi min goyrih tilapin watapabutin fiha. Kurekaan yen bukti makna anu sahiji eta anu narima akur dina aprodna min goyrih tilapin watapautin pihak kumakana barina ewe barina ewe beda-beda beda-beda jeung ewe usumna usumna dina aprodna barina henteu beda-beda jeung henteu aya undak usukna dina di undak usuk dina aprodna. Kira ngarti teh undak usuk. Undak usuk teh cenah ge tingkatanna nih kan. Bahasa undak usuk ngarti teu? Nya kaharti lah. Usuk apa usuk? Usuk mah nya di luar teh. Kan eta teh ari masang usuk teh aya undak usuk. Iya lamun usuk anu rada kolot ditenuna teh belaluhur. Kahanap teh beke congona kaina teh. Eta ngaran undak usuk. Di anu di luhur anu di hanapan kitu. Bisa imam, ini bahasa undak usuk lah begitu nanti. Bahasa undak usuk ya, tapi ada orang yang kena undak usuk. Apal usuk tu nak usuk usuk, ada undak tu naik. Ayat tingkat asiknya pun. Tak, ayat klasifikasi. Contoh nanti seperti kenapan insanun. Apron insan? Apron tina insan teh Zaidun, Bakrun, Zaid, Bakar, Umar gitu. Nah, eta lapan Zaid Bakar Umar teh sugan Zaid jelema pisan. Atanapi Bakar rada jelema ieu mah. Atanapi Umar. Ima jelema. Jelema meusang gitu. Atanapi ajengan Ridwan. Di jelemaan. Tah. Eta mah dina aprodan teh teu aya perbedaan jeung aya undak usuk. Nomor kedua, ayat tasyakuk, naon ari patokan tasyakuk, tebi ayakunal maknal wahidu laisa mustawiyan pi aprodihi bal muhtalipun wa mutapabitun pihak kurekaan yen bukti makna na anu sahiji henteu akur dina aprodna balik tak beda-beda jeung aya aya undak usukna dina aprodna. Seperti mana contohna nur, nur tekan sahaya ari aprodna teh pan seueur aya cahaya bulan, aya cahaya korek, aya cahaya tina matahari, aya cahaya bintang. Nya ka eta teh beda-beda, bahkan aya undak usukna sok aya cahaya panon poe berarti pangluhurna, pangbersinarna ngelehkeun kana cahaya bulan. Cahaya bulan ngelehkeun kana cahaya matahari, ente kan bintang, cahaya bintang, ngelekin karena cahaya korek, ngelekin karena cahaya kuntung ngelekin karena cahaya cika-cika, cahaya cika-cika ngelekin karena cahaya jata. Soalnya apa? Nomor pas ternyata keseri-seri sih ya. Sampai ngomong tuh seri-seri kesemikir gitu. Apa namanya? Nomor rekan di lo. Ayah, takhluk. Atau rapi tabayun.
Tadi nak perekam istabayun kabagi dua. Hiji ayat tabayun kuli. Nomor kedua ayat tabayun juzi. Naon ari ngaran tabayun kuli teh. Eh. Tabayun kuli ta contoh. Kabagi dua. Sisi. Tabayun ta. Tabayun teh kabagi. Ayat tabayun kuli. Ayat tabayun juzi. Seperti mana contoh na tabayun kuli ta. Insan lain paros. Paros lain naon. Insan dalam arti sama sekali tidak ada titik sama, sama sekali tidak ada titik temu. Itu disebut nata bayun kuli, punten jang Anwar lain kuda, nata kuda lain jang Anwar. Selanjutnya ayat tabayun jus tabayun jus iya sih ayat hiji ayat umum khusus min wajib nomor kedua ayat umum khusus min itlak tah naun anu dingaranan umum khusus min wajihin ayat jetami wajan pariduk min rumah pimadatin ukhro. Dua perkara anu narima kumpul dina waruga anu sahiji ngan narima pisah dina waruga anu sahiji dua nana dina waruga anu sahiji. Seperti mana contohna insan jeung bodas kitu, insan lain bodas, bodas lain naon insan, ngan terkadang kumpul antara insan jeung bodas. Nomor kedua umum khusus mititlak ayat jatami afi madatin wayan paridu ahaduhuma fi madatin ukhra. Dua perkara anu narima pakumpul dina waruga anu sahiji ngan eta dua perkara sok pisah salah sahijina dina waruga anu sahiji lima dua nana salah sahijina masalah sahijina. Contoh sapertikeun insan jeung hayawan, sakur-sakur insan hayawan ngan teu sakur-sakur hayawan eta insan. Nan terkadang kumpul antara insan jeung hayawan. Hah, salah. Sakur-sakur insan lain hayawan. Nan teu sakur-sakur hayawan eta insan. Da, da aya. Da aya. Da aya. Da insan hayawan tapi lain insan. Sakur-sakur ki eta sakur-sakur ngising eta ki, nan teu sakur-sakur ki eta ngising. Pasti ngising. Tak pasti ngising. Kadang ayah gini jelema teh. Kiih tapi teu ngising. Ari eta setiap kiih sok ngising tara. Berarti tema tiap kiih ngising ya. Berarti wer bro. Tong, ajengan ieu gomong sari. Nisbat 8. Eta soran lagi mama-mama. Nisbat 8 karena makna eta ayat 2. Ayat 2. Ayat 2 ayat 5. Ayat 2. Center-center lah. Kan biasa. Itu. Nisbat 8. Oh iya. Tak itu kurang mak itu. Ayat. Setiap 5. Setiap tek tak center hiji-hiji. Tak hiji, tak watu, tak dua, tak saku, tak tilu. Taholuk kat opat istirok ka lima taroduk. Nah, ayeuna uang pesek cenah hiji-hiji. Cekeng meben hiji tawatu. Contoh lamun tawatu mah insan. Nyaeta mun patokanana mah meureunan nyaeta bian kanal makna wahidu mustawian bi aprodihi min geureuh tirapin wa tafawutin piha. Contohna nyata lapan insan. Kedua tasakuk nyata patokan Nabi ayakunal maknal wahidul samustawian pi aprodihi bal muh talibun wal mutawap wa mutaw naon teh wa mutawapitun piha mutapawit wah mutapawitun bitun piha. Contohna nur nah. Katilu takholuk sok disebut tabayun nyata sirih bedaan tina tabayun kabagi dua hiji tabayun kuli kadua tabayun juci tina tabayun kuli contoh tabayun kuli nyata
insan jeung paros tabayun juz'i nyaeta contohna eusina aya dua hiji tabayun juz'i mah umum khusus min wajhin kadua umum khusus min itlaq ngaran umum khusus min wajhin nyaeta aya jatami api madatin wayan paridukulu min huma fi madatin ukhra ari ngaran nyaeta umum khusus min itlaq mah aya jatami api madatin wayan paridukulu huma fi madatin ukhra contohna insan jeung hayawan nu tadi mah contohna nyaeta insan jeung abyad mantap tadi teruskeun wal istiraku berarti nomor sabarata opat nomor naun ari ngaran istirok istirok teh bi ayata hidalabdu wa yataaddada maknahu naon cenah bi ayata hidalabdu wa yataadda maknahu bi ayata hida kurekangin ngahiji naon alabdu lapadna wa yataaddadu jeung bing bilangan naon maknahu maknana ilapad hiji lapadna loba maknana mana contohna lapadna contohna seperti lapad ainun ainun ya ari ainun teh loba maknana teh lapadna masarua naon ainun ngan maknana hiji panon nya basiro dua jariah nya ari jariah teh naon ari jariah teh parawan tuluy naon deui ainun teh mas itu nya naon deui ainun teh datiahna hiji perkara. Naon deui ainun teh? Hiaruse pilihan di antara pira-pira perkara. Naon deui panun poe ainun eta teh? Huruf hijaiyah ge ainun. Jadi hiji lapadna bing bilangan maknana disebut teh lapad mustarok kitu nya. Istirok teh eta teh. Ayata hidal labdu wa yata adada maknahu. Wa aksuhu tarudupu. Lalawanan tina istirok adalah tarodup disebut mutarodip. Berarti itu kumaha? Bi ayata adadal labdu wa yata hidal makna bing bilangan lapadna sahiji maknana. Mana contohnya? Insan yang basar bing bilangan apa namanya? Tapi mana nama sarua atau godon par jeng asar. Bing bilangan lapan nama tapi mana nama sarua. Seperti di urang mah. Naon teh tolomong. Ayo nyebut tolomong. Ayo nyebut gebog gitu ta. Dan tolomong jeng tolok. Eta-eta keneh gitu nya. Eta-eta keneh. Lamun tadi mah hiji lapan na. Beda mana na. Seperti mana? Becaknya. Beca teh hiji lapan mah beca ngan maknana bisa opak beca heeh bisa beca nu diboseh teh eta itu jadi eta ngaranna istirok hiji nya hiji lapadna loba maknana ari tarudup mah loba lapadna hiji maknana loba lapadna hiji maknana nu tadi kene eta contoh mustarok menit heeh menit. Menit teh hiji lapan nama menit. Ari maknana menit teh bisa kumpulan tina detik jadi menit. Ayo di kuningan mah menit teh nyeri sirah. Duh asa marrenit ge. Menit ya sirah tah. Eta teh ngaranna teh lawan lapan daun kitu teh. Lapan mutarodip gitu ya. Lain lapan istirok eta mah ayat tahida labdu wa yata ada dal makna. Ari tarodup mah ayat ta ada dal makna. Waya ayat tak ada labdu waya tak hidal makna ayat beda na ayat ya berarti guys kabehnya nisbat lapan karena makna teh ayat lima hiji tawatu dua tilu tahulup atawa
tabayun, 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 kabagi dua, hiji, tabayun, kuli dua, tabayun, juz'i, tabayun, juz'i, kabagi dua, hiji, umum khusus min wajhin dua, umum khusus min iblam opat, istirahat lima, tarwadudub. Nah gitu lah murek di skema akhirnya. Teruskan. Walabdu imma tolabun au khobaru ditilik tina segi anu sejen. Awas, ieu teh alabdu tah, aya alif lamannya. Alabdu ieu teh alif lam nanti alif lam lil ahdi. Ingat kene alif lam lil ahdi, ingat? Berarti lapad di dieu teh wukul lapad mustamal. Lapad umma mah teu kawawa. Ya, di mana eta tina alif lam? Lil ahdi dikri gitu, lil ahdi dihni sarua. Berarti pokoknya al ma'hudnya, al maute berarti al mustakmal, lain muhmal. Nah, jadi lapad mustakmal ditilik tina diksi jajen kabagi dua. Hiji aya lapad tolab, dua aya lapad khobar. Naon ari ngaran lapad tolab? Madala ala tolabi nafsi anu nuduhkeun karena tolab anu bangsa nafsi. Itu ya, tolab bangsa dati gitu, tolab bangsa hate, eusina teh tolab gitu. Eta nu kitu ngaranna naon? Lapan tolab seperti kum. Kurunang tuh anjeun, aya tolab di dieu aya. Aya nya eta tolabul qiyam. Nya unsur tolabun nusroh gitu. Pokoknya setiap anu aya makna tolab, aya makna menta, aya makna nyuprih, aya makna neangan disebutna teh lapan tolab. Nu kadua lapad teh aya lapad khobar. Naon lapad khobar? Mah tamala sidqo wal kidba. Pantes bener, pantes bohong. Lidati nempo datihana eta lapad gitu nya, lain ningali nu ngomongna tapi ningali datihana omongan. Itu dari lamun ningali nu ngomongna mah kan ari khobar ti Kanjeng Nabi mah pasti bener. Teu mah tamala sidqo wal kidba na jadi disebutna khobar. Jadi lidatihi gitu. Mah tamala sidqo wal kidba. Lidati jaedun ko imun ariki jaed eta nangtung bisa bener? Bisa. Ya. Bisa bohong? Bisa. Tadi anu bunuh diri di Cirahong bisa bener? Bisa. Bisa salah? Bisa. Bisa bohong ge kitu nya, bisa bener bisa bohong nu kitu ngaranna khobar. Jadi lapan teh kabagi dua, hiji lapan tolab, dua lapan khobar. Patokan tolab madala ala tolabin nafsi, patokan khobar matamala sidqo wal kidba. Tuluy wa awalun salah satu skema kendai nuka hiji kabagi tilu. Nah nuka hiji teh tolab, tolab teh kabagi tilu. Hiji amar, dua doa, tilu iltimas. Naon ari ngaran amar? Nyaeta tolabul amri ma'a idharil uluwi gitu. Nya, naon? Nyupri hiji perkara bari ngadohirkeun luhur. Seperti mana? Seperti urang nitah ka anak buah ka murid gitu nya. Oi, panyokotkeun cai. Kan eta teh lain saukur, lain ngan saukur supaya murid nganturkeun cai, tapi ne mungkin kaluhuran urang di hareupeun murid maastila disebutna naon? Amar tolabul amri ma'a idharil uluwi. Nu kadua wa aksuhu du'a. Lalawanan tina amar berarti lamun tadi mah ma'a idharil uluwi, ayeuna mah ma'a idharis supli gitu nya. Sarta nembongkeun naon? Kahandapan. Maka disebutna teh du'a. Seperti mana? Seperti urang menta ka Allah. Nya, cek urang teh Robbana atina. Ya Allah, datangkeun abdi. Nitah eta nitah. Nitah eta teh. Tolabul pilih ka Allah. Nya, tapi ma'a idharit tadorru wa tawadu wa tawasupli tea. Berarti nu kitu mah lain amar. Tapi naon? Doa. Tapi buah amar buah doa, dua na oge kaasup karena kaasup tolab. Tilu iltimas. Naon iltimas? Eta mah pitasawin gitu nya. Tolabul amri ma'a tasawi eta mah. Gitu nya.
Lamun tolabul amri masti la disebutna tolab amar. Tolak disebutna amar. Lamun tolabul amri mas supli disebutna lamun tolabul amri ma'at tasawi disebutna yotima. Seperti mana? Seperti urang kaubaturan. Cik eta aya tang kadieukeun tah pulpen. Nah, cik punten lah eta pulpen kadieukeun disebutna naon? Yotima. Sebaya tasawi tah papat. Jadi antara tolim jeung matlubna sarua gitu. Ari amar mah tolim leuwih luhur daripada matlub gitu. Ari doa mah tolim leuwih handap daripada matlub. Jadi weh deui ditilik tina segi anu sejen, lapan teh kabagi kabagi dua, hiji aya lapan, dua aya lapan. Obar lapan tolab kabagi hiji amar dua doa tilu amar mah ti saluhureun ka doa mah ti sarapan ka saluhureun iltimas mah ti papadan cik obrolkeun ti mimiti nisbat lapan karena makna etate aya lima hiji tawatu dua tasyakuk tilu taholu opat istirok lima ngaran tawatu biangkana mana wahidu mustawian pihak rodi min goiri tilapin otopatutin pihak contohna insanu ngaran tasyakuk biangkana mana wahidu laisa mustawian yang prodi babu kalipun babu tapawitun pihak contohna urun taholub teh sok disebut oke tabayun teh kabagi hiji tabayun dua tabayun contoh tabayun kuli insan jeung parsus tabayun juz ieu sina hiji khusus min wajib khusus ngaran umum khusus min wajib ayat kami ibadatin wayan paridu kulun min huma ibadatin contohna insan jeung abiat insan lain abiat lain insan terkadang ya insan ya abiat ngaran umum khusus min Allah ibadatin wayan paridu ibadatin ukhra contohna insan sakur-sakur sakur-sakur insan pasti hayawan nanti sakur-sakur hayawan eta insan daya hayawan lain insan insan ngaran istirok bi ayatahidalam du ayatahidalam du ayatahidalam mana contohna ngaran tarodup ayat tak ada dalam dua ayat dalam mana insanun jeng basarun ditilik kira segian usaha 8 TK bagi hiji aya 8 dua aya 8 8 tolap kabagi hiji dua tilu sok obrokan ulah ningali batur sorangan-sorangan bareng pok. Oh, masing-masing sok, sok. Bismillahirrahmanirrahim. Tabayun
sinan wa umum khusus min wajhin wa umum khusus min iblak ngaran umum khusus min wajhin ayat ayat tamin imadatin wen paidu kulli umat imadatin ukhra contoh sesuatu yang ilah ayat tamin patokan umum khusus min wajhin yang kita ajajan tamin imadatin wen paidu ahadu umat imadatin ukhra contoh istirahat insan jeng hayawan ngaran istirahat tehnya kita ayat tamin dalam duwe tanda mana contoh sama ainun ngaran tarang kalau yang etang ayat tanda dalam duwe yang tadi dalam mana contoh sama dalam insan basyarun lapan mustama ditilik tina makna sejen ayat dua ini pembab nomor kan dua kobar tolab kabangit tilu hiji amar wa mu'atul iltimas larang amar tolabul amri ma'aid hari ulowi larang doa iya tolabul amri ma'aid hari subri larang iltimas tolabul amri ma'atas sawi insannya abiyar nomornya itu ngarang ayat tapi mah ieu mah jadi dua. Anu mah pimadatin ukhra nyaeta dua perkara kumpul kalau kan sahiji oge papisah duanana dina anu ya selesai kina dina waragan anu sejena seperti insan jeung hayawan setiap insan pasti hayawan kan setiap hayawan insan itu salajengna aduh aing teh bejorot teh euy. Aya paling kali panon, aya ayam teh mana jariah, aya ayam teh dahap, ayam teh ayam kene, samsung ayam kene termasuk huruf i, iya iya, ayam. Jenat, tak. Jelas bahwa nomor ka kalima, kita taroduk. Ayat taroduk mah, nyaita sama likna tadi istirahat, ayat tak ada dalam du, wayat tak hidal makna. Lomba-lapana, lomba-lapana sayji makna, nah. Seperti kecap insan basar insan basar kiaman insan basar halus euy kiamadan euy insan lain basar basar insan basar selanjutnya 28 dia 82 tak alif lam mim alif lam mim ahdi jadi micen itu alif lam mim ahdi adalah 8 nu muhmal alias 8 nu dibagi itu 8 mustakmal isi ayat ayat 2 ieu tolak 2 khobar aduh ketinggalan dia ini. Nah, ari tolab nya eta mah adalah tolab binapsi perkara nurukeun ka diri. Karena diri kan Pak nya kan awak matanya. Cemas mana eta? Tolab ka bagi. Tolab amri. Tolab bagi. Tolab amri ayam ma'aid hari ini. Perkara pantas bener pantas. Eta mah amar eta tolab amri. Ma'aid hari sukli. Hiji amar. Dua, lima, tilu, iltimas, amar, lamun, tolak, disamburin, tilu, disamburin, kasahana pun, Pak. Ma'aid, marisukum. Ya, amar, disamburin, kasahana pun. Doa, disamburin, kasahana pun. Amar, disamburin, kasahana pun. Emang nanti, Teh? Idhari sukri, berarti doa amar. Idhari sukri, aduh, hirikin, dihanap, berarti kaluhur. Kaluhur, kan? Barengan ku idharil ulwi. Kuku. Aya doa ari doa mah nyaeta tisanapkeun ka suluhureun bari ngaebrehkeun labul amri mah karendahan karendahan salajengna aya istiwa iltimas ari iltimas mah nyaeta dipapadan sasama sasama antara talib jeung matlub teh sebaya perkara tapi dipapadan Wanisbatul alfadilil ma'ani khomsatu amsamin bila nuhsoni tawatu unta syakukun akhalupu wal istiraku aksuhu taradu imma talabul awhabaru wa awalun salasatun satadkaru amrun ma'asti'la wa aksu du'a wa pita sawi pati masun wa qo'a wa
Wallahu a'lam bissawab. Rabbana bima alam tana. Rabbi alimna ala diyang fa'un. Rabbi pakina wa paki alana wa qorobatil lana fi dinina. Tawassalna bita'alumi, tawassalna bita'limi, antar zuqonal wasi, wa antar zuqonal amanah. Subhanakallahumma.